Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi kaum dangu, manga urang teraskeun ieu carios Rukmini nagih pati kiwari dina bagian anu ka 11. Mudah-mudahan sing tiasa ngahibur para wargi sadayana oge sing aya mangpaatna kanggo urang sadaya. Canak anu saena tinggalkeun anu awona, mangga oge ngahaturkeun nuhun ka palawargi anu parantos ngadukung ieu channel ku cara nekan like, komen sareng subscribe na sareng loncengna. Hatur nuhun, mangga wilujeng ngadangukeun. Para mitra sadaya, mangga urang teraskeun dihanca nu katuna kamari. Teu karasa memang waktu nyerelek. Kurarasa anu ngaranapan mah meuni asa cikeneh naker. Jang Pardi jeung Nyi Aminah cicingna di Mang Darta. Padahal geus aya kana 8 poena atuh isukna di imah Mang Darta loba sema. Babakuna tatanganu dareukeut pada jul-jul kalolobaan mah kaum awewe bari daratangna barang bawa. Aya nu mau beas di wadahan kana baskom, aya nu mawa segon, aya nu cau jeung sabangsana ti eta masing-masing kaingetan. Samalah aya geuning ngirim cau turuyan jeung suluh. Si horeng Mang Darta rek boga maksud nyalametkeun ngawinkeun Nyi Rukmini ka Jang Pardi. Beuki beurang beuki loba semah nu daratang kalolobaanna mah kaum awewe bari saurang oge dina daratangna eueuh nu lengo pada ngaririm kaingetan. Nyambungan kanu rek boga hajat dapugu geus kitu kailaharanana di eta kampung. Pi isu kadeunana rek walimah teh anu nyambungan mah geus daratang beda deui jeung di kota nu rek nyaramungan teh atawa di kasebut uleman teh dina waktuna walimahan. Nu barang gawe di dapur geus 1000. Nu digawe para mitra migawe sewang-sewangan samalah si sebul mah pi 2 poeun geus babantu di Mang Darta. Atuh pugowe kasebut kulawargana Mang Darta jeung kulawarga Bioya. Sajaba babantu teh dina waktu datangna pada marawa kaingetan sabogana-sabogana. Nepi ka bangsa opieun kaya nincau, ranginang, opak, wajit jeung sabangsana meuni pohara loba naker. Atuh kitu deui beas aya kana 3 karungna encan segon. Nyaan para mitra ditilik kana kitu namah Nyi Rukmini gede milikna. Loba anu nyumang tadi nama rencana Mang Darta ukur sakadar sidulu isu kalawan moal onang-onang, tapi dina kabuktian nama kasebut hajat rongka. Mencit domba dege aya kana 3 domba jalu baradag naker. Nyari ku kitu teh mah pantes Mang Darta rek loba anu nyambungan ge sabab alus pepelakanana jeung dipikolot ku sakampung didinya. Harita Jang Pardi kasebut calon panganten, Panganten lalaki ti isuk-isuk teu daek kaluar pisan sakitu batur saruka bunga. Keur manehna mah boro-boro kadaek heureuy atawa ngobrol, malah ngajelengut we di kamar bari teu weleh carindak-dak. Mang Darta keur ngawarangkong jeung sababaraha urang kulawargana, malah kaselapan ku 3 urang tatangana nu nampeu. Kitu deui Aki Ocen oge aya keur ngobrol jeung Aki Pardi, anu katelah Aki Jatma. Akina Pardi nu katelah Aki Jatma pada geus rek parikun. Ngan Aki Jatma kurang reunge sajeroning keur ngobrol teh Mang Darta. Gawena rarat reret siga aya nu ditingalian. Sakapeung alagag euleugeg nempoan kaburuan. Sakapeung ret kalawang nu dat ka dapur. Teu lila gero Mang Darta ngageroan Nyi Rukmini nu tas meunang ngeurik tarangna ku juru hias. Nyai, kah? Nyi Rukmini norojo ti kamar hareup. Nusok dieusian ku indung bapana dari kamar Nyi Rukmini mah dieusian ku Jang Pardi. Aya pikeun salinaon Abah? Lain ari Jang Pardi ka mana? Asa teu katingali ku Abah. Moal di luar mah kitu atawa di kamar keur sare? Ceuk Mang Darta si horeng rarat reret teh leungiteun ku Jang Pardi. Piraku ngawa di luar sagala Abah, mung duka upami nuju ku lemah di kamar. Oh, cing deang heula tu kali tu ari aya keneh mah keun bae aya mah. Ke urang tinggal di kamar Abah.
Nyeruk Mini ngaleos barang ngelowal ti lawang kamar kasampak jang Pardi keur ngajelengut bari diuk sisi ranjang. Eta si Akang disangki mah nuju kulem neme abah naroskeun ka abdi. Kunaon calik we di kamar Kang? Nyeruk Mini diuk ngareneng. Karaos puyeng Akang teh bireh wengi katinggalna kirang kulem pangintenya. Okna bari neuteu. Teu kunaon Ruk. Temal Pardi tapi budina mah beda semua alum. Moanya teu kunaon katinggalan saporos anu ngangluh. Saya saurkeun Kang, nah aya anu karaos dina salira atanapi anu kateu raos manah ti abdi atanapi ti kulawarga abdi. Mangga we apa saurkeun sabaros ka hartos ka abdina gampil ngemutanana. Aya kateu raosan tina perkawis naon atuh? Pami aya anu kalepatan naon atuh? Abdi rumaos lepat bade nyuhunkeun dihapunten jalarannya kitu si pating jalmi mah sok aya wae kahihilapanana Kang. Nyeruk Mini ku ayeuna nyarita make rada carinakna keret Pardi samemehna malanteh make ngareret heula. Tuluy neuteup kana beungeut Nyeruk Mini ka ragamang Pardi nyekelan kana tak-tak. Ruk. Ulah kagungan sangkian anu teu kantenan Nyai. Akang mah tita tadi aya di kamar sanes menaka teu raos ti Rukmini atanapi ti kulawarga Rukmini. Sok sumawonten Rukmini kagungan kalepatan maka Akang teu Nyai. Teu aya kalepatan naon-naon. Mung Akang teh Pardi nyarita teu kebat siga nu berat ngedalkeunana. Puguh we Nyi Rukmini asa beuki kaget. Mung kumaha Kang sok enggal saurkeun supados kahartos supados teu janten gangguan kana hate abdi. Upami saya disanggemkeun mah Akang teh tos dua dinten ayeuna hate Akang ngaraos isin campur teh. Naon teh? Muhuna langsa Nyai lah. Isin dina perkawis naon Kang? Sareng isin teh isin kusaha? Nyi Rukmini nya sadek tumanya bari teu leupas tina paneuteu. Mun ngaraos isin sareng nalangsa teras ku sepuh Akang we disangki kuno sanes mah Akang teh kasebat jalmi nu ngulpinang. Jalmi pahatulalis. Nya antegana sepuh Akang sakitu kamari Akang nepangan oge kalayan wawartos bade salametan dina dinten enjing. Dugi kalapur teu aya ka dieu. Tos kantenan adipun bapa mah kamari Akang sasang mengge batan ngawaler malih ngajengkat kaluar teras angkat. Padahal Akang kamari ka ditu teh sanes bade barang suhunkeun kanggo kaperyogian nikah. Sakawit nama Akang teh moal ka ditu mung abah keukeuh. Miwarang nepangan jalaran saur abah ge sae awon Ibu Rama. Bade kadieu bade henteu teu langkung. Eta nu dianggo isin ku Akang teh. Siga pisan sepuh Akang nu teu ngahargaan ka Rukmini sareng kanujantan sepuh di dieu. Pardi kakara ngajelaskeun yen manehna keur manggih kana langsaan. Kudu jadi indung bapa kasebut anak rek kawin meuni teu datang pisan boro-boro kamere teh. Eleh keneh kudu jadi aki kasebut geus rek pikun make datang di belaan tuna karayak. Samalah boga hayam sasiki-sikina oge keukeuh kudu dibawa. Kang Pardi, abdi bade tumaros ka Akang dupi Akang nyaah ka abdi henteu Kang? Nyi Rukmini nanya bari Cipanon beuki ngarencelong. Taksiran kabawa sedih ku caritaan Pardi pisalakieunana. Atuh kantanan we nyaah maru. Akang lebar ka salira ku anjeun? Lebar. Nyaah ka salira? Nyaah. Upami nyaah ka abdi Akang lebar sareng nyaah ka salira ku anjeun bari antawis Akang sareng abdi bade silih pika asih. Tos ulah bade ngemut-ngemut ka isin sareng kasedih tina perkawis sepuh Akang. Teu araya ka dieu wios mana kitu oge teu ridoeun panginten. Ku dasar eta mugi-mugi Akang sareng abdi salamina aya dina panangtayungan Gusti anu Maha Suci Allah Subhanahu wa taala anu hartos nama urang ditebihkeun tina sagarupi pancabahya disegedengeun urang arageng milik. Sing saterasna antawis abdi sareng Akang silih simeuh ku kadeudeuh, silih siram ku kanyaah ti lahir dugi ka batin. Kanyaah Akang kanyaah abdi, bagja Akang bagja abdi. Cilaka Akang cilaka abdi, sakanyeri sakapeurih, sapapait sama manis. Anu mawi tos ulah ngemutan di perkawis sepuh Akang. Sanaos teu aya keemutanana oge ti sepuh Akang geuning teu burung we urang teh aya milih. Nu masihan itu masihan ieu. Meuni seueur atuh tamu ti tilu lemur ti kamari keneh teras-terasan murudul ampir ka dieu sadayana. Kapan eta teh milik urang sadaya Kang? Mugi-mugi we sing saterasna salami urang ngabangun rumah tangga
aya milik kenging hasil cikaringet akang sareng abdi, kenging rizki anu halal anu maslahat dunya akhirat. Malih kange abdi mah di mana parantos ngabangun rumah tangga moal bade cicing, nu hartosna milari rizki moal ngandalkeun ti akang bae, tangtos abdi ge ngabantu-bantu. Jalanan abdi tetos gaduh ngagaduhan cita-cita, hoyong motekar, hoyong saderajat sareng jiwa pameget. Saderajat sotenan tina perkawis karajin kana kapinteran. Abdi mah alim kalebet golongan istri heureut deuleu pondok lengkah kabisa ukur juuh cimata. Atuh tetebiheun abdi ngalangkungan kapinteran ti kaum pameget. Jalanan kapinteran eta sanes kange pameget bae dalah istri ge teu aya lepatna. Boha kapayuna mah seueur istri anu palinter jaranten pangkat. Tah kitu cita-cita abdi teh Kang. Sanes hoyong pinter bade minteran kanu janten caroge sanes. Mung kapinteran kange jalan tarekah milari rezeki anu halal. Tos ayeuna mah ngalih calikna di luar. Jalanan nembe abah naroskeun. Nyi Rukmini saterusna ngabebaraha sangkan Pardi teu katalanyuran ngukut kapeulih ati tinu jadi kolot. Koloyong Nyi Rukmini kaluar ti kamar. Aya si Ujang deh Nyai. Mang Darta nanyakeun bari ngareret. Aya bah neme gugah. Nyi Rukmini ngabohong kitu sotenan ngaragangan. Paingan teu tingali ari keur sare mah. Disangka ku abah mah aya we di luar. Cek Mang Darta teu lila torojol Pardi kaluar ti kamar. Tos leleson Ujang, pokna ngareret ka Pardi. Muhun bah kapulesan. Tema padi budina rada marah mah bisa micin semu henteu nyirikeun keur manggih kapeulih ati. Gek Pardi diuk digireun aki jatma nu keur ngobrol uplak jeung aki encon. Ari Nyi Rukmini harita mang nyiciankeun cai kopi keur Pardi. Kituna mah keur Nyi Rukmini mun aya ku getenaker komo engke geus rumah tangga moal teu husu ngabula anu jadi salaki. Heuleut sawat menit para mitra Pardi gek diuk digireun akina kalacat si sebul ungah gek milu diuk. Hayang ting bereg we urang mah hujan turun dah. Dari arep di kamari we hujan geuning deh. Si sebul teu puguh-puguh ngadon ngarep-ngarep hujan. Tuh nya Kang si sebul mah teu kaoporeg teuing uleum lamusir. Tuluy we datang penyakit ngacona, cek Abas rada ngabalieur. Wayeuh, ieu nya make jeung datang penyakit segala ho. Ieu menileur aing. Ngaco batur ulah sina hujan ieu mah kalahayo nangtang hujan atuh laing teu puguh teuing euy sebul. Sok teu parareuguh kaos nu lieur laing mah sebul. Batur saha sih? Aku nu aya di dieu, kapan di dieu teh nu rek boga maksud lain? Nyawe cuma si Abah boga maksud ieu mah Abas, ulah salah paham, ulah salah arti kitu. Pangna si sebul ngadep-ngadep hujan teh, bisi ngecanyaho, ngaraskeun mangkarunyakeun we si sebul mamang. Hiji karunya kanu tatanen, nu sawahna eueuh saluran cai kur ngadep-ngadep datangna hujan. Sabodera ka daerah mana geuning teh harare si cai cenah. Ingat ayeuna mah bawahan warung bandrek kampung Nangrang. Kapan didinya mah muni waya walurat isan ku cai wayeuh. Baik we ku Mang Longok atuh kadinya. Kabawahan didinya susah ku cai teh Mang. Nya di keur mani bae mah aya teh ge model tampian kitu. Atuh baroga sumur. Aya jadi ngajadaro kitu. Tapi pikeun pakaya mah tidak ada sama sekali ho. Eueuh saluran cai pikeun nyairan sawah kitu. Ting moal aya we lah. Sugan mah kitu. Moal aya we. Ting mah jan sugan kitu. Kaduanya karunya jeung keur boga ieu. Keur boga balong jeung situ. Katilunya karunya kaya kecing saha jing. Kanu keur orokan. Tuh, bener kanu orokan utamana pisan mah. Karunya ka papanganten. Lamun hujan deh. Tapi lamun aya hujan komo, lamun hujan teh peuting. Wayeuh, alah, moal teu haneung. Sugana paling begieu we lamun sang raja dan sang ratu. Kedatangan hujan moal teu haneung. Ampun Gusti si berwes dewek di Bandungan sugan teh moal tuluy ngaco si badul sia. Monggeus atuh. Teu aneh si eta mah ti ditu na mangahibur ka dewek meureun. Si
eta bener pisan abah. Lamun dina ngigel teh mah mincak kada tepakanang teh paduang pelakung cekoong gitu. Kajending disebut ngaco, ai tujuan mah kaditu mah ngahibur, tujuan hiburan teh. Tibatan rupana ngahibur atau hiburan akhirnya ngalegot jadi ngaco. Pan silung lain. Nyari Rukmininya si Sebul ngareret ka Nyi Rukmini. Mairan nuker mairan kopi kerjang Pardi. Naon teh Mang Sebul? Nya eta cek Mang Sebul teh mah hayang buru-buru hujan. Hayang teuing turun hujan ari si Amang nyarek ulah hujan kitu. Ari kitu? Nya lamun hujan teh Mang karunya karu borga sawah kagaringan, karunya karu rek nyeusehan eueuh cai, karunya karu rek marani eueuh cai. Dari teu mani patung beroning aya bulana. Tilu poe geuning teu mani mah bau cinggarong gitu. Bau meh badot, pang-pangna pisan mah karunya ka panganten. Coba lamun dibere hujan pan. Haneung. Dasar nu ebelnya. Nyi Rukmini neungeul kana tak-tak tuluy ngoloyong asup ka kamar. Nyampeurkeun kanu keur ngahias kamar. Hampura dosa hirup seumur-umur ngagugulung-guguling coba we dikukuncit ku budak ceurik. Ampun deui aing. Dupi tuang eyang cios yang kira Kang Sep. Si Sebul nanyakeun akina Pardi. Cios. Angkatun ka dieu. Poka harita teh para mitra. Mang Darta nemalan ti heula. Kapan ieu eyangna si Ujang teh si Sebul? Mang Darta nunjuk ka Aki Jatma nu keur melenguk siga nunutan. Buset. Dik pun cenang jeung aing we. Sugan deui ayangna Kang Asep. Aduh, jadi nyaha lamun ngomongkeun goreng we meureunnya. Geus moal henteu Cecep Sebul dikeletrak we ku Aki. Aduh. Nya atuh liang ngabejaan cecep apa? Cep Pardi kitu jeung Mamang Abbas. Caricing wae kutung teuing nya ka si Asep. Cecep Sebul maksudnya. Aduh, aing Aki da Mang Aki. Si Sebul nyolongkrong ngajak sasalaman ka Aki Jatma. Ngarun usuhan teuing atuh jaluk rek ka mana ieu teh? Aki Jatma salah harti. Samarukna si Sebul mah para mitra sasalaman trek balik. Moal bali wangsul nang Aki kumaha Mang? Oh, syukur we ari moal ka balik mah Aki ge moal ka balik. Isuk bareng jeung Aki. Ai geus ngarot ajan jaluk. Weu aing mah aya we aing mah. Nah, kala cengiran ditanya ku kolot teh. Geus ngarot acan. Ti parantos Aki dupi Aki parantos tuang. No, ti badaya umat ayeuna mah cara melakna ka kolot. Geus naon teh acan anu ditanyakeun teh? Aduh, teu puguh-puguh ngadol nanyakeun geus di ruang sagala. Engke di ruang masih geus kojor, geus ngajolor kakara dipangruangkeun ku ilaing. Di lemang aja jendul keneh ditanyakeun geus di ruang. Si selud sia. Aki Jatma salah reungeun. Atuh nu ngarariung di tengah imah seleserian kitu di Aki Sebul ngagik si Sebul ngagiki. Hanyu nyari pu aing aduh. Aing ngobrol jeung kolot aduh. Macak cangkeul cari hame cuy punten ah. Bade ngiring numila pakona sim. Si Sebul ngarongkong para mitra. Dompet bako anu Mang Darta ngalaan sarokeun. Cekes ngahurungkeun bensin tuluy udud meuni melenyun. Pantas ngarokona mah euy persis siga mah baheula. Ieu. Tong sok hijo atuh Mang. Meni teu meunang we batur ngajalan senang deui mah. Teu boleh digeungeureuhkeun majarkeun teh persis siga mah baheula. Lain kuring siga mah baheula mah tapi baheula ga kuring. Meni lieur ieu bako. Serbung hasil rokok diserbungkeun ka luhur harita para wargi. Jalu. Kita tadi Aki teh rek barang tanya ka ilaing euy. Ngan diingat-ingat heula ku Aki siapa brek pop teh poho. Ari ayeuna kakara inget, ari indung bapa ilaing, rek kadarieu moal cenah. Aki Jatma ngalegot nanyakeun perkara indung bapana Jang Pardi. Tayalian Pasasmita jeung Ibu Maryam dumeh ku Aki Jatma can katingali ti kamari. Aki Jatma ngalegot nanyakeun perkara indung bapana Jang Pardi. Tayalian Pasasmita jeung Ibu Maryam dumeh ku Aki Jatma can katingali ti kamari. Teu aya Ki tema Jang Pardi nyarita rada tari. Kumaha? Pangdege teh acan kitu. Leres teh acan Ki. Rek ira atuh cenah. Batur mah kula warga Bonoroyo ti dieu geus karumpul ngarariung. Ari ieu can nongo-nongo.
moal ka dieu kitu asa piraku anak rek kawin meni teu nunggulan almaman mah sedang dewek sakieu geus rarempuna bari jauh maksakeun ka dieu dibelaan tuna karayap kunang itu silih tungtun jeung si Nini basa kamari dia teh angku ilaing teh geuning apanan boga hayam jajangkar sasigi-sasigina ge dikekelek we ku si Nini dibawa ka dieu tananing Aki jeung Nini nyaah kanu jadi inju pepeurieun mere duit atawa mere domba henteu da bugu teu boga bulu-buluna acan nyari nung bapa ilaing kasebut jelema nu teu kurang ku naon-naon meni teu ka dieu pisan sugan teu harari dang jelema teh nya geus puguh ka dewek jeung ka si Nini kasebut inung bapana heuh bapa ilaing teh teu temong irung-irungna acan geus tilu lebaran boro-boro ngirim keur munggah atawa mitrahan atawa munyungan ka kolot henteu ieu mah aya ku teu sangka aing boga anak ngan sikina teh ngaran si Sasmita jadi kitu patut anak rek kawin ge meuni teu daek datang keun wae jalu lamun poe ieu nepi ka poe isuk teu datang ka dieu ku Aki rek didatangan ka ditu rek digeleneng ku Aki manyaan nah samalukna kumaha kitu ari jelema tamelar ka kolot joledar ka anak jajauheun kasebut anak rek kawin mere atuh ieu mah poh duitna poh barangna nu matak naon datang ka dieu atuh riung mumpulung atuh barang bere pantal sedangkan jadi anak komo kitu manehna keur mejeunna urung nangtung siang leumpang keur mejeunna hejo lemoh teu kurang ku hakaneun teu kurang ku pake ieu mah boro-boro kamere datang ge henteu keun tunggu sapoe deui isuk jalu lamun eueuh wae ku Aki rek didatangan ka ditu kalawan moal asa-asa ku Aki rek digeleneng jeung pamajikanna sakalian paduli teuing masing pamajikan anak deungeun oge dah Aki Jatma siga nu nafsu harita teh dumeh indung bapana jang Pardi teu datang pisan atuh batina keur Pardi mah ngarasa era kudu nyaraksian dumeh Akina nyarita kitu malah melenguk ke kawas bueuk meunang mabuk tuh acan we panginten Aki duh ka upami enjing mah moro dirapalan ka dieuna teh atuh enjing teh aya bae ka dieu sawios bilih anjeunna nuju aya wagelan atanapi Mang Darta teu kebat kaburu Aki Jatma nempas yah lamun isukan eueuh rek didatangan ku Aki masa asa dicarekan ku Aki mah enjing kuinten ki Abas mairan naon nya isukan Aki Jatma ngarewet ka Abas sumun ibu ramana Cepardi ka dieuna enjing panginten heueuh lamun isukan eueuh bae ku Aki rek didatangan deuleu samara ku Aki rek tuluy diomongan sabab ngadege beja si Sasmita anak Aki jadi barang asan tukang sahaok kadua gaplok ka batur nah samarukna Aki jeung si Nini atoh kitu boga anak kawas kitu daek nganyerikeun ka diri batur Aki mah teu resep ngadengena ge kawas turunan jago we kawas turunan jawara sedang Aki tingongkoak nepi ka ngungkueuk umur Aki geus sabaraha taun nya Nini umur Aki teh cing panghitungeun ku jane Aki Jatma nyarita menimatak pikasirieun make nanyakeun umur sorangan ka batur lah nyaho teuing boro-boro bisa ngitung umur anjeun umur kami ge teu kabilang eta rarasaan si Aki geus sabaraha puluh kitu ge nyari si leunyeun mari eueuh ka hideung nganyaker macam naon heuh gatuh pangitungkeun ku nyani heuh lamun teu kerok umur Aki teh aya kana 23 tahun mah we tah dina lakon umur 23 tahun barekah Aki teh can ngalaman pasya can ngalaman gelut jeung balut batur digulutan ku batur acan tong boroning jeung batur sanajan jeung si Nini ge acan pasya acan gelut rumasa gedang basa minggu tukang Aki kungsi jogo jeung si Nini samala kungsi dicaritakeun ka si Jalu basa ka ditu ari pasalna gelut mah jogo jeung si Nini teu pira Aki teh keur kapanggeng irung si Nini katincak ku Aki heuh pira ge sakitu dincak irung teh nyaho teh si Nini keur hees Aki Jatma nyaritakeun jogo jeung si Nini kah manyata Nini karsih pamajikanana keur nu araya di tengah imah meuni areak-eakan nyeng seurikeun obrol Aki Jatma sararea ge seuri para mitra komo barang si Aki nyebutkeun tadi umurna 23 taun sedang ai 23 taun teh beureun 23 taun ningali si Aki kitu samalah si Sabul mah meuni babaraha katakan tuluy turun sabab boga pigaweun keneh di pipir imah keur nampolan pisuluheun harita kabeneran kadenge sora nu azan lohor atuh gancang mah ngawangkongan Aki Jatma dipegat ku Aki Encon
sepuh mangga atuh urang ngeureuh katampian eta geuning parantos aya nu ajan. Ceuk Aki Encon ngajak katampian bari nyekelan kana tuur Aki Jatma. Aturet Aki Jatma ngareret kalawan nanyakeun. Aya naon kibaraya? Urang katampian sareng sim kuring margi tos waktos dari depan dohor. Ay, baru geus dohor ieu teh aduh. Nya mah asa tuh teu karasana keur nyerelek waktu. Nama tuh barudak urang katampian sararea. Aya masjid di dieu teh jalu. Aki Jatma nguniang nangtung. Pok Mang Darta nemalan bari manehna ngorejat nangtung. Aya Aki itu paling kidul. Oh nya mah tuh urang kacara heula. Aki Jatma, Aki Encon jeung nu sejena tarurun tuluy katampian, tapi katampianana sewang-sewangan sabab didinya aya 3 tampian. Caina tinggolotor tina pancuran jabah herang meningagen celang. Naib jeung para petugas di kantor urusan agama geus nyampak kitu deui. Kulawarga Mang Darta jeung sabagian tatanggana nu dareukeut geus ngarariung di tengah imah. Tayalian rek nyaraksian Nyi Rukmini kawin jeung Jang Pardi. Nugis dariuk ngareneng di singhareupan ku Naib jeung ku para petugas sejen katut Mang Darta piwalieunana. Pok Naib mungaran tumanya ka Jang Pardi nu keur melenguk tungkul bangun lunguh naker. Kitu deui ka Nyi Rukmini tungkul. Jenengan Asep teh leres Pardi, leres. Dupi bade nikah teh ka saha? Ka Nyi Rukmini. Teu aya pertalian wargi ka Nyi Rukmini. Henteu. Parantos sabaraha kali nikah? Teu acan. Oh, janten jaka keneh bumi kitunya. Teu keneh geuning picarogian teh geus. Naib ngahehe. Bade sabaraha kali nikah teh? Pokna bari neuteub. Sakali we. Teh mah Pardi bari mesem. Oh, mohon sakali we nikah mah nya. Tong palai 2-3 kali bari na ge lah. Kitu keneh sareng bilih bosen. Jadi ti kitu hamur artos deui dupi euy saja dengan euy. Naib malik ka Nyi Rukmini. Rukmini teh mana laun dengan Rama saha? Darta, Rama kandung. Nuhun. Bade nikah teh ka saeus teh? Ka Kang Pardi. Teu aya pertalian sadere ka Cep Pardi. Teu aya. Bade munut naon mas kawinna ka Kang Pardi teh? Artos. Sabaraha? Naib talete. 5 picis. Geuning meuni irit mung 5 picis. Sanes munut 5 rupiah tuh. Naib heureuy gelenyu Nyi Rukmini imut 5 picis. 5 ketip mas kawin 5 ketip para mitra deh. Baheula zaman duit ketip duit kencring atuh ya basiana. Lalakon teh lain ayeuna mun saura mas kawin 5 juta. Mun teu 5 juta malah teu majut nih. Biasa jeung majut teh no. Harita para mitra sadaya. Cobi ieu naon aos euis ku eusnya. Sing tarik ngaosna supados kadangun ku sadayana. Teu keuing harewosan ieu mah tangke nuju paduduan mangga bade tinggal rewas ge nya. Pokna atuh nyaraksian saleuserian. Geus kitu Nyi Rukmini maca hiji catetan anu diasongkeun ku Naib eusina kieu. Abah, mugi abdi tikahkeun ka Kang Pardi disarengan ku karidon Abah. Kalayan ngangge mas kawin ku artos nu ageungna 5 picis. Kitu eus. Eusina eta catetan nu dibaca ku Nyi Rukmini atuh Pok Mang Darta nemalan. Baeu Nyai Anaki. Abah ridho lahir batin nikahkeun hidep ka Cep Pardi. Kalawan make mas kawin ku artos 5 picis dibayar kontan. Cik Mang Darta. Geus kitu Naib mapatahan heula cara-cara kadua calon panganten. Sanggeus kahartieun prak Naib ngarapalan sakumaha mistina nurutkeun jalur hukum agama nepi ka rengsena. Alhamdulillah lancar teu aya halangan harungan naon-naon. Atuh satuluyna ditutup ku 2A. Terus 2 panganten semah sungkem. Kanu jadi kolot jeung kawargi-wargi nu aya di dinya. Dimimitian ka kolot awewe heula. Harita Nyi Rukmini ngagukuk ceurik bari nyuuh kana lahunan indungna kitu deui Jang Pardi. Gabrug Jang Pardi ngarangkul ka ninina bari hujan cimata. Atuh ninina ge sarua pada hujan cimata bari ngusapan sirah Jang Pardi. Jabati kitu ngaduakeun kilak Jang Pardi. Malika Aki Jatma tuluy sembah sungkem bari ceurik keneh. Alhamdulillah nuhun Gusti pun incu parantos halamat. Mugi diawetkeun jolona we ageng milikna kalayan masih runtut rawut sauyunan. Jalu didoakeun ku Aki, didoakeun lahir batin sing gede hate.
sing bisa silih HP kendiri jeung nu jadi pamajikan sing tawakal babakuna mah. Aki jatma para mitra dina ngoning nyarita bari nyurusud ku Cimata. Dipungkas ku niup mun-munan Jang Pardi. Koloyong nyeruk mini jeung Jang Pardi harita. Gesah katalian ku laki rabi arasup ka kamar. Duanana paungku-ungku careuli. Babakuna Jang Pardi ngarasana langsa. Dumeh nu jadi inung bapa tega teu narungkulan pisan nu aya lintang tini Aminah adina. Waktos nase. Alhamdulillah namai kabedangkeun Rukmini Nagipati dina bagian ke-11. Atur nuhun kepala warga anu parantos setia di channel Sampurasun Dulur. Oge ngaturkeun nuhun kanu parantos ngadukung ieu channel ku cara menekan. Atur nuhun mangga perlu